Dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, sidang komisi Ada nih ngomong orang udah kia yang mana kan? sidang komisi dimulai. Mirusuh. Selamat bergabung bersama kami. Dadal Air. Pesawat ya. Oh, pesawat. Lain ya. Ya. Ngomong-ngomong kamari anu pesawat jeung hari itu kan sempat rame nih. Ya kan kurang ngabah di sidang komisi. Di sidang komisi. Sidang komisi itu kan artinya siap bergadang kalau ada misi. Ya kamari aya salah siji subrebrak. Oh eta subreker. Subrek. Aya salah hiji subrek. Sabreker lah bae lah. Eta we anu request ke orang. Kang cing atuh pang bahaskeun cenah masalah adil. Adil. Kita kan hari kuningan naon adil. Coba. Ini kata adil itu serius. Serius. Kata adil itu sangat proporsional, sangat naonnya istimewa lah. Kan di landasan negara urang oge Pancasila. Oh, udah. Pancasila. Bahwa kata adil teh istimewa pisan. Karena ada dua sila yang menggunakan kata adil. Sila kahiji. Sila kedua ketuhanan yang Maha Esa. Sila kedua. Aya di sila kedua jeung sila kelima. Oh. Adil mah porsina gede pisan. Berarti adil itu sangat penting dalam berbangsa dan bernegara gitu. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Eta sila kedua. Sila kelima keadilan seluruh sosial. Taruh pacaran Sokolos wae. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Berarti gedenya adil mah aya di dua sila. Malukana ketuhanan mah ngalukul di sila kahiji. Terus persatuan Indonesia ngajuru katil persatuan. Berarti cek ente adil teh naon? Adil teh kumaha? Adil lamun cek KBBI mah adil teh sama rata. Ya, kamus KBBI apa KBBI? Kamu ibing gitu kumaha? Nah, sudah itu. Oh, kamus Indonesia yang baik dan benar eta. Salah. Tahun KBBI teh kamus besar bahasa Indonesia. Dipelesetkan juga. Tapi dah cek urang mah menurut urang gitu nya. Menurut urang adil cek urang mah profesional kumaha? Cek urang mah nya ya adil teh keukeuh nya cek KBBI lain cek urang sama rata terus tidak memihak pada satu sesuatu gitu tapi memihak pada kebenaran. Kayak karek ngaranna adil. Ulah ngetikeun ka siga peso. Apa peso? Tajam ke anak, tumpul di luhur gitu. Atau kumaha lamun isuk mah peso teh urang seugeut tanda duanana luhur jeung anak. Kok nama kitu? Lamun rek seugeut duanana. Berarti profesional lamun kitu mah. Sarua luhur jeung anak teh profesional. Profesional proporsional. Eta malum ya lidah orang Inggris itu jadi profesional. Pak Aceh. Gusti sengit bawang Sudah wajib daging salib nasi bawang proporsional gitu. Jika urang profesional teh. Jika urang boga budak dua. Ye, ngaranna si Adit jeung si Avatar. Datar bapaknya kasih Ariel. Ye. Si Adit kayak mobil. Dibere ke urang Pajero, dipanggulikeun Pajero. Tah, nya si Patar kayak mobil. Ku sabab kudu non profesional. Dipanggulikeun ke urang.
Sarua Pajero. Sarua, ngan lain Pajero. Tapi Lamborghini lah gitu. Sarua. Jadi sesuai kebutuhan. Sesuai kebutuhan karena si Adit mah geus dewasa pan, geus umurna geus ayaan gitulah. Ya, jadi butuh ke kakak Bogoran biar mobil kurang. Kak ieu Pajero gagah. Si Patarnya cuman keur ka jalan-jalan ke balanya ka Alfamart lah keur beli es krim. Biar Lamborghini ku urang. Lamborghini. Abi mah punten aya ngadi budak pada. Tapi mah punten nomor hiji abi. Adil gitu nya. Cek urang mah kitu adil teh. Sebenarnya mah sama rata bisa gitu nya. Henteu. Sama rata mah. Henteu atuh, yeuh bayangkeun. Mun urang lapar nya, urang lapar maneh henteu. Terus aya nu mere ieu aya nu mere naon? Bakwan dibelah dua. Urang kan hayang keneh. Jadi kenapa bakwan itu? Contohna gitu, cek urang mah lain sama rata. Eta profesional. Artinya urang mah gitu ente ngarasakeun, gitu. Urang oge ngarasakeun gitu. Jadi sama rata. Urang mah henteu teu ngarasa di dinya urang mah. Emang dinya saha urang sih? Kabogo urang lain, lancik urang lain, please deh. Emang gue cowok apaan? Cowok gampangan? Enggak deh. Please, Andri, enggak. Gue itu bukan cowok gampangan, tau enggak? Kontrol. Tak gitu cek urang mah. Si gentle era aku budak, si patah. Oke, Din Batar. Thank you. Jadi cek urang mah gitu nih. Gagalnya, Aam nih gagal. Thank you. Gagal. Jadi cek urang gitu memang cek didinya dina komus non KBBI. Adil ke sama rata. Tapi cek urang mah merasakan. Merasakan, tapi kan anu hiji teu seubeuh, anu hiji seubeuh ta eta. Teu adil keneh cek urang mah. Teu profesional. Nah, nama kieu. Wir. Gimana, Wir? Si eta make kasetnya. Di mana, Wir? Hah? Saya tahu. Jauh. Mana nih kali itu di tukang? Si eta aya naon? Si eta cik geus mantap par buka ngari. Wir sehat, Wir? Lima, hah? Adil. Nuhun nya, Wir. Heula, si teh da karunya da buka bagian tukang kamera oge. Oh, tukang kamera. Tukang kamera jangan. Ya, Jiro tukang kamera duaan dua. Ji. Kurang teh. Wir tahu di mana, Wir? Bukan ada di jalan mang. Nah, nu baratur atuh sedet kan. Dosa di sedet. Sampai canggang. Oh, geus bebeja. Duka. Hari memang geus banyak. Geus Pertama. Jadi, ngobrolkeun masalah keadilan urang teh kudu bener-bener adil. Jadi antara hak jeung batil teh gitu nya urang dipikeun tadi teh masih peso li. Jadi tajam ke anak, tumpul ka luhur. Kalau ngomong-ngomong masalah adil, Adil. Gede Kan rumah. kabagian, sarua Tapi kabagian. nak orang meleutik. Apa salah? Tah ieu masalah adil teh ieu teu adil cek urang ge. Ayeuna kumaha? Ieu nu maneh teh gede kieu tuh bandingkeun. Nu maneh gede, nu urang leutik tingali berenang sabaraha senti atuh. Yang sarua. Urang teh ngabahas adil para warginya sedayana teman-teman piraku teu adil keneh. Ya, Si teh tah kitu atuh. Tuh adil. Kayak heula. Naon deui? Ya, leuwih samet ieu mah. Kapan adil sih teh? Mana atuh gara-gara mocongan hiji. Akang mah leuheung ka pasihan. Abi nyadakna ka Heuh, pasihan. kayak heula naon ieu mah pirak. Adil di mana Andri? Apan geus aya eta teh tadi cek maneh ge dina sila kadua, jeung sila kalima. Lamun kieu mah eueuh dina silana naon? Apanan sama rata sama rasa. Ieu maneh tinggal itu. Tuh jangkung mana? Tuh, urang mah peneh. Sarua atuh Andri ya Sepeda tadi. Si Andri mah geus ngabahas adil tapi teu adil wali turutan kieu teh. Da atuh naon cek urang mah moal jadinya ieu pipecapekeun hirupna. Sok-sok gerak. Udah. Saeutik ewan tuh. Heueuh dah adil mah da kudu deui. Nyadrinya Nya. ulang heueuh da wir tuang. Tapi ke heula deui. Naon diwae mana teh? Asa beuki leutik beuki teh deui. Asa beuki leutik. Apanan
urang tekan mana tadi hayang sarua itu kan mesti sarwakeun. Maneh ngomong tadi dina kamus KBBI, KBBI cek maneh adil teh sama rata sama rasa. Ari si ieu saha atuh? Mantep kok kapan sidik saya tahu. Sama rata sama rasa. Tapi nana di mana rasanya, di mana ratana maneh? Pan sarua rasana mah caul cenah. Rasana mah cau ngan ratana eueuh. Sok sabandingkeun. Gede kene nu maneh daripada nu urang tingali. Heeh nya. Bener tuh ya? Oh, atuh hampura atuh sasa utik mah. Lain masalah hampura atuh Andri mah teh kudu adil hirup mah. Bener tuh? Heeh atuh. Tah. Sarwanya. Iya betul. Nah, Itu nah ya. tok tuang adil. Adil dirinya. Adil ieu mah. Dri, ngeunah. Ya tadi ngeunah. Nah. Wih hayang mah. Ngarang adil. Mas gerak ku tunuang. Ngarang adil urang mah. Dri, nunggunya geus adilnya. Ya tuang kurang. Adil. Saya ke WA. Adil pisan, Dri. Pisan. Wah, teuy. Sama rasanya. Sama Masya Allah, sama rata Andri, sama rasa. Karaos adil. Karaos.